Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uts rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa imamil muttaqin wa habibi rabbil alamin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa qulu biha ila al-hukami litakulu fariqam min amwalin nas litakulu fariqam min amwalin nas bil ismi wa antum ta'lamun. Shadaqallahu adzim. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Puji kali syukur kagungan Allah Subhanahu wa taala. Ngalampungan yeureungan talus binikmat, ngalampungan ucapan alhamdulillah urang sadaya. Dina ieu waktos tiasa konarium bermuajahah dina naraga ngalaksanakeun sakumaha biasa rutinitas urang sadaya dina salami sasi Ramadan muktosna pengajian kuliah subuh. Harapan urang sadaya mudah-mudahan ngalampungan ieu riungan urang sadaya Allah Subhanahu wa taala maparin ka urang sadaya hidayah sareng taufik supados biasa istiqomah dina ngalaksanakeun ibadah kamantenna sekaligus mudah-mudahan dan wasilah karena kita rahmat secara maghfir Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat wa salam rawuh kaulungan. Mudah-mudahan salamina Allah curah limpahkeun ka panutan alam imamna sadaya utusan utusna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para ulama para sahabatna tabi'in tabi'in mudah-mudahan urang sadayana ka umat mantenan salamina biasa turun umur kana nauru piajaran insanda mantenan hatta yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu jamaah kuliah subuh sadaya ibados dihormat sadaya ibados ngatur kenuhun ka panitia penyelenggara pengajian kuliah subuh parantos maparin perjalanan ibados dina raraga ngisi ieu acara pengajian kuliah subuh. Mudah-mudahan alampungan ieu pengajian kuliah subuh urang sadaya dipaparin ku Allah ilmu anu manfaat tiasa nyandakan kamaslahatan urang sadaya di dunia barat dugi ka akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para bapak kali para ibu jamaah pengajian kuliah subuh hormatan ibadah
materi anu kapayungkeun sakumaha anu parantos disayungikeun ku panitia kalayan nganggo judul jangan melakukan korupsi. Rujukan ayat dina surah Al-Baqarah ayat 188 anu sakumaha dina mukadimah parantos diaskeun wala taqulu amwalakum anu pihartoseunana numutkeun bahasa daerah sapertos kieu wala taqulu sareng ulang adalah haranajeun kabeh amwalakum kana pirang-pirang harta anajeun kabeh bainakum anu aya di antara anajeun kabeh bil batili kalawan jalan anu batil waduddu sareng masrah keun anajeun kabeh atanapi waduddu sareng nibakeun anajeun kabeh biha kalawan ieu amwal ilal hukami ka pirang-pirang hakim litakulu supaya ngadalahar anajeun kabeh ai bahasa musnan ngadahan nu pantes naon nuan gitu namanya bahasa bebas gitu. Numawi dina bahasa Sundaman aya undang usul bahasa itu litakulu supaya ngadalahar anajeun kabeh parikon kana sebagian min amwalin nasi dina pirang-pirang hartana jalma-jalma bil ismi kalawan jalan salah atanapi bil ismi kalawan jalan anu dosa wa antum bani ari anajeun kabeh teh eta ta'lamuna arapal anjeun. Jamaah kuliah subuh nu pribados teu hormat wallahu a'lam bimuradi. Kira langkung ayat ieu ngajelaskeun tina sapalihna warna-warna nu disebut istilah korupsi. Abi teu milarian dina kitab kuning tahrifna korupsi teh naon gitu. Ternyata korupsi teh dikersahkeun teh bahasana bagian bahasa korupsi teh itu. Ari namina korupsi teh kan ieu merupakan suatu larangan. Lamun merupakan suatu larangan supaya orang terhindar tina eta larangan teh otomatis urang sadayana kedah terang kana eta perkara anu dilarang. Terkadang jalmi tumiba kana hiji perkara diantawisna sababiahna teh aya anu teu terangkeun bahwa eta teh salah manehna teu terangkeun yen eta perkara teh salah. Numawi supados ayeuna urang terhindar tina eta perkara teh urang kedah nguningatkeun kana na'rifanana eta perkara. Alasan judulna mengenai korupsi ari disebut korupsi teh naon? Secara
secara asal bahasa heula numutkeun sebagian pendapat bahwa nu dinamian korupsi teh asal bahasa mah kadar-kadar perkara anu rusak atanapi kadar-kadar ayeuna perkara anu butut. Jadi setiap perkara anu nilaina kirang sae berarti eta perkara teh disebutna korupsi secara asal bahasa. Tapi nu dimaksud korupsi di dieu mah numutkeun sebagian profesor suatu tindakan atau penyalahgunaan demi keuntungan pribadi dan merugikan orang lain, baik secara pribadi atau non pribadi. Upami saur bahasa urang mah nu namina korupsi teh hiji padamelan anu mana eta padamelan teh nguntungkeun pribadi jeung ngarugikeun ka nu sanes, eta namina korupsi. Yang mungkin secara internasional kurang tos pada uningan bahwa di Indonesia teh gitu. Nah, korupsi di Indonesia menurut penilaian secara internasional hampir mendapat peringkat sabaraha katilu ya. Alhamdulillah ranking katilu lumayan, masih jadi masuk podium. Namun saya podium naik dan podium keawanan. Allah. Lagi itu. Dina surah Al-Baqarah ayat 188 ayat bahasa wa kullu biha ilahu kami litakulu pariqum min amwalinas. Tak eta bahasa teh merupakan salah satu daripada amroh yang bentuk korupsi. Mari korupsi teh warnana memang seueur sanes pun ayeuna menyelundupkan dana organisasi ataupun dana negara, suap menyuap oge termasuk karena perbuatan korupsi. Soalnya dia masrahkeun harta ka pirang-pirang hakim, berarti eta jalmi teh hoyong kenging keringanan hukum atanapi di pengadilan kasusna hoyong kenging ternyata melalui sokok penyokok nyuap penyuap tak suap menyuap eta teh tos kalebet karena istilah korupsi. Suap menyuap ayeuna tos katana ari nyadap artos anu sanes mah eta kan kalebet karena korupsi pemerasan gitu. Jadi dina istilah anu kalebet korupsi teh warnana seueur, rupina seueur, ngarugikeun keuangan negara secara umum eta namina korupsi. Suap menyuap namina korupsi. Penggelapan dana demi mendapatkan jabatan eta namina korupsi. Atanapi perbuatan curang sami eta namina naon korupsi. Atanapi ayeuna memberikan suatu cendramata kepada seseorang demi mendapatkan suatu imbalan. Eta ge namina naon korupsi. Sapertos geuning pangintennya urang da ieu mah identikna korupsi teh
kaseseuranana ka seseorang pejabat demi mendapatkan keringanan. Pertoskeun ayeuna urang masihan hiji kaemut bahasa urang, tapi maksudnya supaya ayeuna urang kenging perhatosan lebih tentang pejabat sami kabina naon korupsi. Tapi korupsi teh sanes ayeuna karena istilah keuangan unggul, bahkan seseorang bisa melakukan korupsi terhadap waktu bagi seorang karyawan. Sami kalau itu karena korupsi bagi merugikan orang lain kalau tanpa ada izin. Jadi saupamina aya izin mah paminten desamios-ios dina artos aya kariduan ima identik ka perusahaan nya sapertoskeun ayeuna jalmi anu damel gitu. Baik ayeuna damel nama perusahaan atau nabi di sanes anu sagedangna jam kerja teh misal 8 jam ari ayeuna damel teh mung sakadar 5 jam, berarti korupsi waktuna sabaraha jam. Eta upah minimal karena segi kerugian sapertoskeun. Wala taqulu amwalakum bainakum bil batili. Ieu ayat namurpikeun larangan kanggo urang sadayana bahwa urang teh ulah naruang kana harta ku jalan ayeuna anu salah, ku jalan ayeuna anu batil. Teu kenging nuang kana harta tapi eta harta teh hasil dina jalan anu batil, dina hartos eta harta teh dihasilkeun ku cara anu haram. Sapertoskeun eta harta teh kasil roti, sapertoskeun kenging maling. Eta kalebet kana harta anu haram. Wa kullu anu kaduana ulah masrahkeun harta ka pirang-pirang hakim anu tujuanna teh keur ngadalangan kana eta harta nu dipilih ku sebagian pirang-pirang jalma. Nyanu ayat anu larangan kana korupsi mah dikawitan dina watut lubiha ilal hukami. Watut lubiha ilal hukami litakulu fariqum min amwalin nas. Jadi ayat teh kan hiji larangan teu kenging nuang perkara anu haram, nomor kaduana ieu ayat teh ngalarang teu kenging aya istilah suap menyuap atau sogok nyogok. Lamun dina bahasa Arab disebutna teh roswatun teh suatu tindakan sogok menyogok atau suap menyuap. Dina sapalina hadis diuningakeun bahasana ar-rashi wal murtashi huma finnar. Jalmi anu nyuap sinar jalmi anu disuap eta teh duanana sami baris diletkeun kana neraka. Dina hartos anu nyuapna oge lepat, anu disuapna oge lepat. Janten teu aya istilah bahasa da abi mah dipasihan. Aya dipasihan mah ditampi wae. Tapi urang udah terang maksud sareng tujuanna teh masihan teh naon, apakah aya sesuatu anu diharapkeun mun saur istilah bahasa Jawa memberi teh ada udang di balik batu gitunya. Jadi sanes mung sakadar masihan tapi masihan eta teh aya harapan bisa saranana. Teruskeun anu diuningakeun dina ayat
jalmi masrahkeun harta ka pirang-pirang hukum, ka pirang-pirang hakim demi ayeuna mendapatkan hukuman supaya ayeuna tujuanana kangge ayeuna nuang pirang-pirang sebagian harta jalma-jalma. Eta kalebet kana padamelan anu kaliwutan di aweuna. Baik secara ayeuna asal bahasa ataupun secara ayeuna istilah bahasa sareng ayeuna perkara-perkara anu termasuk kana kategori korupsi. Kanggo urang sadaya mah paninten hanya ada satu kata yang dilontarkan kepada korupsi, yaitu kata kata tidak. Di bimbingannya katakanlah tidak pada korupsi. Jadi kegeng korupsi. Nah, mungkin tina eta kajantenan teh aya sababaraha rupi sabab anu ngajantenkeun jalmi tumiba kana eta padamelan. Di antawisna anu nyebabkeun jalmi wantun ngalaksanakeun korupsi teh kahiji di antarana karena keterpaksaan. Kadang-kadang aya terpaksa mah jalmi teh wantun ayeuna ngalaksanakeun naon rupi perkara tanpa memikirkan tina eta akibatna. Ada sangat paksa abdi teh ngalaksanakeun pikiran teh ngabelaan anu teu diemutan akibat tina eta padamelan teh nana ayeuna bakal ngamanfaatkeun atanapi bakal ngamadaratkeun ka dirina. Dina contoh nu sanes panginten ulang kepinteun kana korupsi urang we dina padamelan sadinten apakah ayeuna urang langsung bidamel kana eta perkara, apakah ayeuna urang sok ngimut heula kana eta perkara, tangtosna bae urang sadayana sok ngimut heula. Misalkeun ieu dina dinten ayeuna teh urang sadaacan bidamel perkara-perkara anu baris dibidamel dina dinten ayeuna. Biasana urang supaya aya heula agenda untuk hari ini naon tikawin ayeuna urang gugah kulem teh dipikeun ka ayeuna bade kulem teh biasana sok diagendakeun heula walaupun suatu saat ada acara di luar agenda. Tah kembali deui kana materi yang dikuantun ngalaksanakeun eta padamelan nu disebut korupsi teh mungkin satu aya keterpaksaan dari beberapa pihak. Katanya cinta kadua kunaon eta jalmi wantun ngalaksanakeun eta padamelan nu disebut korupsi waranana eta jalmi teh hatena emutanana teu emut kana perkara paling dituna kana kahirupan nu bakal datang. Umpami bahasana dilemongkeun mah ketidaksadaran terhadap sikap yang religius janten teu didadasaran eta jalmi teh ku ayeuna ilmu agama. Da jalmi saupamina eta jalmi leres-leres hirupna didadasaran ku ilmu agama, tangtos wae eta jalmi teh bakal sadar jeung bakal ayeuna napi kana perkara nu tumiba rek nu amis ataupun rek nu pait.
sahur ayeuna Syekh Abdullah bin Alawi Al-Haddad eta jalmi teh dina hatena teu aya istihad, teu aya hati-hati keur ngalaksanakeun taat ka Gusti Allah. Eta jalmi teh dina hatena teu aya gambaran, padahal salares nama Allah Subhanahu wa taala ningali ka anjeunna, ngadangu ka anjeunna, muping ka anjeunna, rek nu dicaroskeun dina lisan, rek nu dicaroskeun dina mana. Lamun eta jalmi sadar kana kaayaan eta, insyaallah eta jalmi moal ngalaksanakeun kana hiji padamalan anu di luar kataatan ka Allah. Itu nya. Berarti atuh sareng mengantisipasina sangkan ulah ayeuna merajalela nu disebutkeun korupsi teh diantarisna kedah aya pembekalan pendidikan pribadi nu bersifat religi anu ngadorong kajalmi kangge ngalaksanakeun padamelan nu bernilai positif. Jangan kedah aya pendidikan rohani di samping pendidikan jasmani teh kedah aya pendidikan rohani kangge eta jalmi keur ngadeukeutkeun diri ka Allah, kesahkan sadar kana kahirupan di alam dunia bahwa hirup teh lain mung sakadar di alam dunia unggul, tapi dina suatu saat urang sadayana bari pindah ka alam akhirat. Nanging urang moal bisa pindah ka alam akhirat tanpa ayeuna menempuh suatu ajal nu disebut ayeuna maut teh. Lamun jamin tos emun kana maut mah insyaallah eta jamin teh moal wantun ngalaksanakeun korupsi. Mantap kudu diharewosannya pejabat-pejabat teh sing ingat itu kana maut. Tah gitu. Tapi teh geuning sieun ku maut. Maksudna kieu kadang-kadang jamin teh selama artikan geusna urang kudu sieun sanes kudu sieun kudu emut bahasana kan takdir gitu kan. Aya takdir teh sing emut. Sanes berarti sieun. Da urang ulah teu geuning naon, teu geuning sieun. Hirupna maut tadi sanes kagungan urang gitu nya. Ibadah sanes kagungan urang. Sok dikarkeun urang sadayana. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kagungan Allah Subhanahu wa taala. Ta insyaallah paetan saupamina jiwa seseorang mempunyai sikap disiplin, jujur, bertanggung jawab, sareng ayeuna ngagaduhan pembekalan pendidikan yang bersifat religi, insyaallah eta jalmi moal dugi ka ayeuna anjruk kana perbuatan nu disebut korupsi. Mudah-mudahan urang sadayana ngalakukan budaya urang sadayana ditebikeun ku Allah tina perbuatan nu disebut korupsi. Mudah-mudahan aya manfaatna khusus kangge nyariosna umum kangge urang sadaya nu sami-sami mupikeunana kirang langkung hapunten nu kasuhun tina ayeuna bahasa-bahasa pilih aya anu kirang pas dina pamanahan para wargi sadaya mung sakitu pungkasna. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.